sanesku hartaku lupa abdi cinta ka anjeunna. Atur nuhun pisan kasadayana yang kasep-kasep yang gelis-gelis teman-teman bapak-bapak ibu-ibu kakak-kakak adik-adik incang-incing atas diklik di video teh kadang hilap kasadayana tekan tombol like, share, jeung subscribe tong hilap di loncengannya. Selamat menonton. Dina dinten Sabtu pisan abdi ngadamel syairan tentang hiji perasaan kajalmi jadi pujaan. Dina unggal waktu sholat abdi teu hilap ngadoa hoyong pendak reng anjeunna sanajan kurna impenan. Duh Gusti abdi hampura bilina seueur pamenta tapi ieu soal cinta urusan dunya belaka. Sanesku hartaku lupa abdi cinta ka anjeunna tapi ku kasolehana nu taat kana agama. Rumaos abdi malaik kirang ilmu teu bisa janji boro-boro bisa ngaji tepang rencang ge teu wani. Ieu hate meni bunga pamitos macari salah nu eusina ubar mana bisa ngahapus kasusah. Abdi teu ngadoa sangkan Gusti teh percaya bahwa abdi enya cinta mati ka anjeunna. Pas awal kita berjumpa abdi begitu terpana ninggal akhlakul anjeunna nu jahit ka bina-bina. Aduh Gusti abdi rindu ka eneng nu waktos itu abdi tos lami menunggu tak sabar